Wal maqalatul hadiyata asyarata, dan makalah yang ke-11 anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasannya beliau bersabda, as-salatu imaduddin, salat itu tiangnya agama, ai asluhu, yaitu pokoknya, asalnya, qawamuddin, itu penegak agama, laisa illa biha, kecuali tidak bisa, qawamuddini faqawamuddini, maka berdirinya agama, laisa illa biha, tidak bisa tidak kecuali dengan salat. Kama annal baita, sebagaimana satu rumah, la yaqumu tidak akan berdiri illa ala amudihi, kecuali atas pilarnya atau tiangnya. Jadi yang namanya sholat mah tiangnya agama. Ini masjid yang akan berdiri kalau nggak ada tiang. Mendingan hebat desainnya ya saya tiang di tengah. Jadi itu tiang dan tiang. Jadi kalau nggak ada tiang kan ini masjid nggak bakal berdiri. Sama, agama juga tidak akan berdiri tanpa ada tiang. Fahiya tahqiqun lil ubudiyah, maka sholat itu adalah wujud atau bentuk daripada pengabdian. Orang mengakui Allah tapi tidak sholat, berarti itu ngabdi ke Allah, itu ibadah. Orang beragama tapi tidak sholat, berarti dianggap itu ibadah. Jadi sholatlah bentuk atau wujud daripada pengabdian, penghambaan kita ke Allah itu bentuknya naon? Sholat. Wa adaun lil haqqi, wa adaun, dan memenuhi li haqqir rububiyyati, haknya kepangeranan. Kita meyakini bahwa Allah Tuhan kita, ada hak Allah kepada diri kita. Apa? Hak disembah, hak dipangeranan. Allah itu punya hak atas diri kita ini. Hak apa? Hak disembah. Kumaha nyembah Allah? Ku sholat. Wa jami'ul ibadati dan semua ibadah, wasailu ila tahqiqi sirriha, itu perantaraan dari bentuk mewujudkan atau kepada bentuk dari rahasia sholat. Jadi inti nama ibadatnya pertama sholat. Hal-hal lain yang terkait dengan ibadah itu wujud daripada rahasia sholat. Wujud daripada rahasia sholat. Sholat. Dina sholat orang dina sholat kita menyembah Allah. Lihat di bacaan-bacaannya juga kita mengabdi ke Allah. Nah, yang lain-lainnya adalah bentuk atau wujud daripada terjemahan atau pengejawantahan dalam kehidupan sehari-hari. Contoh, orang ayeuna sedekah, aya teu dina salatnya aya. Pas urang kieu baca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin. Cek kita teh Ar-Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tah urang teh kudu loba ngasih. Begitu teh. Sifat Allah nu bisa diturutan ku urang dina kehidupan sehari-hari, nu tina salat tadi
nerjemahkan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim. Kalau kita baik sama orang, eta bentuk daripada orang meneladani Ar-Rahman. Lamun orangnya ahan kabatur, eta berarti bentuk dari meneladani atau mengejawantahkan atau mewujudkan bentuk Ar-Rahim. Sebab dina hate orang aya sifat-sifat anu terkait ka Gusti Allah. Encek bahasa tasawuf mah sifat-sifat ilahiyah. Sifat-sifat ilahiyah kan aya dalam hati kita. Nah, yang baik-baik. Jadi resep sodako, resep mere, aya pengajian di Masjid Karangindah, disumbang, eta teh harus wujud dari Ar-Rahman Ar-Rahim. Pengajian minggu aya konsumsina, pengajian rebo aya konsumsina, bentuk Ar-Rahman Ar-Rahim menerjemahkan salat kita. Gitu. Jadi bentuk sok kabeh ibadah nu lain oge. Terus kurang digawe pagi kerja, berangkat kerja, itu bentuk iyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah, kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah orang minta tolong supaya anak orang bisa makan, supaya istri kita bisa makan. Ya kita kerja, caranya minta tolong ke Allah teh kudu digawe. Eta teh terjemahan daripada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dina sapopoena. Jadi semua kegiatan kita tentang ibadah itu adalah terjemahan daripada salat kita. Hade jeung batur, hade jeung sabelah, hade jeung dihareup, hade jeung sabelah kiri. Eta disebutkan dina salam teh, assalamualaikum ka kanan, assalamualaikum ka kiri. Urang kudu ingat kata tangga nu kanan, kata tangga nu kiri, kata tangga nu hareup. Maksudnya kan gitu. Terjemahan semua kehidupan ini ada dari sholat. Jadi as-salatu imaduddin, sholat itu tiangnya agama. Washamtu, dan diam, afdalu, itu lebih utama. Qala sallallahu alaihi wasallam, as-shamtu arfa'ul ibadah. Diam itu paling tingginya ibadah. Diam itu apa? Ay as-sukutu amma la yanfa'u fid din wad dunya. Diam dari apa yang tidak manfaat dalam hal urusan dunia dan agama. Jadi daripada ngomong yang enggak ada manfaatnya untuk dunia dan agama kita, ya sudah mending diam. Diam itu udah tinggina ibadah. Fa inna aktsarul khotoya minal lisan. Maka sesungguhnya yang paling banyak kesalahan itu dari lisan. Amma idza kana al-insanu khalian 'anil nasi fala yakunu sukutu minal ibadah. Tapi beda cerita kalau misalkan menjauh dari orang-orang kemudian kita diam, itu mah tidak termasuk ibadah. Maksudnya ya ayeuna keur ngariung ngaji ieu, aya nu keur ngomong ieu teh penceramah urang cicing alus eta teh da ngomong di belah dinya pan teu aya manfaatna. Ake mun geus beres ngomong deui teu naon. Dasar we. Atau misalnya kita ngobrol ke naon we anu manfaatna teu. Ya, itu lebih baik diam. Was shadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi. Dan sedekah itu apa ya? Bahasa Indonesia namanya tudfi'u meredam marahnya Allah. Meredam kemarahan Allah. Wasamtu afdalu, dan diam itu lebih utama. Jadi sedekah itu meredam kemarahan Allah. Ini Allah teh mau marah sama kita nih banyak wae usaha unggal poe duit dikumpulkeun wae sedekah tara. Ambek ge Gusti Allah teh ke urang kitu teh. Ah sedekah wae keluarkeun duit teh.
jangan ngaji ya jangan ngaji konsumsi. Sedekah eta. Naon hikmahna nanti juga kerasa. Dimakan sama orang jamaah ini insya Allah berkah. Amin. Nah, konsumsi ini saya. Mudah-mudahan barokah. As-samtu zainun. Udah. Tapi diam itu lebih utama. Diam itu juga lebih utama. Daripada ngomong baik, sedekah henteu yang geus cicing leuwih alus. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-samtu zainul lil alim wa sitrun lil jahil. Ari diam itu cicing itu hiasannya orang alim dan penutupnya orang bodoh. Jadi kalau orang alim itu nggak banyak ngomong biasanya, kecuali kalau ditanya atau lagi ngajar. Atau kudu loba ngomong. Da jalma anu kanyahoan hayang jelma hayang kanyahoan pinter mah terus loba ngomong, justru kanyahoan bodohna. Misalkan aya rapat, ini nang saya sering itu juga. Kan dapat forum itu lihat orang itu kalau rapat banyak ngomongnya sekali. Atau kalau misalkan diskusi ya, pertemuan gitu, nggak penting aja diomong itu, dikiranya dia pinter, padahal dengan dia ngomong ketahuan bodohnya. Makanya kalau orang pinter mah biasa dia pas ditanya baru berurut gitu, itu pinter. Tapi kalau orang bodoh karena dia ngomong, dia bukannya diam gitu. Jadi ketahuan bodohnya. Ya. Banyak itu. Wa shaumu junnatun, dan puasa itu adalah tamim. Wiqayatun, penghalang, ngeraksa minan nari, dari neraka. Jadi puasa adalah tameng dari neraka. Wa shaumtu afdalu, dan diam itu lebih utama. As-samtu sayyidul akhlak, diam itu penghuluna akhlak, ratuna akhlak. Ay as-sukutu amala thawaba fihi sayyidul akhlaqil hasanata li salamati li sahibi minal ghaibati wa nahwiha. Diam dari apa-apapun yang tidak ada manfaatnya. Itu adalah tuannya akhlak yang baik, karena menyelamatkan si pendiam itu dari ghibah dan semacamnya. Amal istighalu bima fihi thawabun min nahwi dzikrin wa qiraati Qur'an wa ilmin wa huwa afdalu minas samti. Adapun sibuk dengan apapun yang ada pahalanya seperti zikir, baca Quran dan ngomongin ilmu, fa huwa afdalu minas samti, itu lebih utama daripada diam. Jadi kalau diamnya itu karena enggak aya gunana, itu lebih bagus. Tapi kalau sibuk zikir, sibuk baca Quran, sibuk bahas ilmu, itu jauh lebih utama daripada diam. Wal jihadu sanamuddin, dan jihad itu adalah puncaknya agama. Ai a'lahu in ta'ayyana wadzalika annal jihad yu'lamu min mahallin ba'idin. Jadi jihad itu adalah puncaknya agama yang bisa kelihatan dari jauh. Fasomtu afdalu, dan diam itu afdalu lebih utama. Allah sallallahu alaihi wasallam, as-somtu, diam itu hikamun, penuh hikmah. Wa qalilun fa'iluhu, tapi sedikit sekali orang yang melakukannya. Jadi kalau orang diam sebetulnya banyak hikmah, tapi banyak sekali orang yang melakukannya. Jadi orang yang banyak ngomong, coba ributna ayeuna di TV di dunia, di Indonesia ya, gara-gara banyak orang yang saling ngomong. Ya benar tak? Masalah corona, masalah corona, cek ieu. Oh, nu bener nu mana mah? Nu bener nu mana coba eta?
Jadi ia ngomong itu ngomong. Jadi aya ieu ngomong itu ngomong itu ngomong itu ngomong jadi kadang ngomong kabeh. Akhirna nyaloban ngomong jadina. Nyara sok eta TV mah ada rating TV mah. Tapi pada akhirnya mah kan jadi ngalieur. Ya cenah cek ieu cenah cek ieu. Sarua we jeung di WA. Corona teh kieu postinganna, ieu postinganna kieu akhirna puyeng tadi pikiran. Kalau pikiran begitu mah hapus we. Buat teman-teman amat begitu. Jadi diam itu jauh lebih utama daripada bicara yang tidak ada manfaatnya. Nah, ini terakhir ini ada. Wariyahu sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad an tujahida nafsaka wa hawaka fi dzatillahi. Jihad yang paling utama adalah memerangi nafsumu dan hawamu dalam beribadah kepada zat Allah. Jadi jihad yang utama teh bukan jihad ngalawan jalma kafir, lain ngalawan musuh, lain milu perang. Jihad utama mah nyaeta merangan nafsu urang sorangan. Cek si cepot jeung ki Semar, basa Adam diciptakeun kabeh malaikat titah tunduk ka Adam, sujud ngaranna. Sujud teh artina tunduk mengakui atas kelebihan orang lain atau mengikuti atas perintah Allah. Nah, saha nu teu sujud teh iblis. Urang ulah jauh-jauh maca sajarahna ka Adam jeung iblis. Urang lakonan ka diri urang. Di awak urang kabeh bisa disujudkeun. Leungeun urang bisa diajak ibadah berarti disujudkeun. Sirah orang bisa diajak sujud berarti disujudkan. Ya, letah orang bisa dibajak ngaji Quran berarti eta tos bisa disujudkan. Panon orang bisa diajak maca Quran, maca Yasin, maca surat Al-Kahfi, naonlah segala rupa di Al-Quran, maca kitab. Eta berarti mata orang bisa disujudkan. Aya hiji di awak orang anu teu bisa disujudkeun. Naon eta? Nafsu ngaran. Ta nafsu eta nu disebut cek tafsir eta teh disebut teh iblis. Jadi lamun iblis mah dina kisah Nabi Adam tah di awak urang mah aya nu ngaranna sarua masih keneh mirip jeung iblis teh eta ngaranna nafsu. Paeh moal nafsu, moal iblis sebab dijamin moal paeh nepi ka kiamat. Sarua nafsu ge moal paeh nepi ka urang maut. Nafsu urang moal paeh nepi ka urang maut. Apa yang harus dilakukan? Nafsu ku urang kudu dikendalikeun. Henteu nepi ka takluk mah, tapi urang kudu bisa ngendalikeun. Sabab ieu nafsu anu bisa ngajak kana kagorengan, tapi lamun dikendalikeun ieu nafsu bakal jadi kekuatan urang pikeun kahadean. Sabab urang lempang ka masjid perlu tenaga, perlu kahayang, perlu kawani. Nah eta ayana di nafsu nu urang kudu dikendalikeun. Akhirna mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.